Ya. Seksian aku apa mantan sorangan? Atuh seksian kamu lah. Ulah goak. Jawab nu jujur. Atuh eta geus jujur. Seksian kamu. Sumpah. Demi naon? Ya Allah. Masa nu kitu bae kudu sumpahan sih? Bukan bener Agu. Sumpah ge teu jujur. Heuh, sumpah deh kucak-cak seksian kamu. Gelisan aku apa mantan sorangan? Ieu pertanyaan dalam rangka naon sih? Woi aya bae. Geus jawab bae. Gelisan aku apa mantan sorangan? Oke. Gelisan kamu. Begitu teh meyakinkan. Pasti bohong. Ih, Rom, kudu kumaha sih? Jawab bae. Gelisan aku apa mantan sorangan? Gelisan kamu. Teu jujur kan? Sombong amat. Gelisan mantan aku. Oh gitu. Oke, peraturan dirubah. Anu tadina tuan sapeting sekali. Keluar sapeting 5 kali. Bapak Nira, Mas setan mah, gelisan kamu, Masya Allah.